Aya aka apa ai Kresna budak saha? Cing. Cing. Bapana? Heeh. Ah, kok itu apal kana pencak kaki sih mun? Oh, saha. Budak saha, cing. Oh, anak saha? Putrana Bapak Dalang Nang Taryana. Cuman jauh-jauh kan tuh Pasudewa. Jauh. Ulah kaget. Sembah pangabaktos agar dawala abdi nuhun nuhun cepot dawala bagja teuingna asa kagunturan madu kaurugan menyan putih abdi kahieuman bangkong kalaresana tuh akang doraka siapung kadanguhun kumaha Batara disebut bangkong kahieuman bangkong item Gatot Kaca. Kaula nun wae. Mulih di mana bade angkat ka mana wae. Wah teh. Selenting bawaning angin kelepat bawaning kilat bejatin wae ngeu percaya. Arjuna teu aya. Bima teu aya. Dawuh wae. Maksud gua ngalayan Yai Prabu ka Karaton Nagara. Dong. Ai barang dongkap kaenya ujug-ujug gabrug ge tuang Rama teh. Wa Prabu. Si horeng. Cenah si keneh kadatangan jelema anu mangrupakeun ua. Lululul ka Karaton wa ka Karaton. Lululul. Maksud tujuan nana ua teh cenah nginyem pusaka layang jamu sekaligus dalam bangka kagungan negara. Wah, disangakeun ku ua. Disangakeun. Iye, kan. Bari padahal ua mah teu rumasa. Iye bagus. Yakin iye. Pagawean jurik anu nyeluri setan Sumarwah kaleng anu dewa-dewa. Kaya negara nepi ka kieu. Apaliut bener harengeng mun teh. Harengeng ieu kajadian. Netes semplek nincak semplak. Ing paribasa sih tetep dirusak. Netes semplek nincak waduk sebenarnya mun. Ya, mung manehna anu ngarusak mah. Sudah jantung ketinggal tangan eta. Gusti Batara teu ngajawab. Ambek meureun. Tak lah sakit itu negara Amarta bakal witiki kejadian. Mun urang ayeuna teu buru-buru ngayakeun tindakan anu leuwih yakin ningkatkeun kawaspadaan jeung kapermatingalan urang neangan tareka. Sing lakung ketat teh lah. Kabeneran mending maneh di dieu sepot. Mawi lah. Kalau resan depan sering juragan anu mah di dieu oge lah.
Tenyamper Arjuna kamane dina waktu mimiti kapangi eueuh. Numawi Jaya ngalihan da puguh abdi teh ngagugulung pun bapa kulahan bade maot teh. Bapa maneh kunaon? Aiteun babari juuh si panon eta dramatisir. Babari juuh eta mah. Teuing. Nya. Mangih kasedih teh jaman si panon. Mangih kasedih teh. Tong borok kitu si eta mah aya mangih suung buruk jo guwuwuh teh ceuri. Naon maksudna kitu? Teuing, naon maksudna? Kira suung ngeunceung cerikan dari besan. Bapa maneh geus sabar poe geringa. Saya sih setengah, oleh ini teh parantos teh biasa. Ayo nu leupeut tuangeun boh, leuteun oge. Ai kapalai ageung martabak telor mah. Bejeung ngajak roti bakar. Da wala, astajiga lamun sia init ka puseur dayeuh. Aing teh pakawulan pati-pati ngantunkeun alam nyiningakeun alam dunya oge aing teh hayang martabak kengeng meser Gusti Batara Kresna. Ngerakeun anatan di goblok. Kapi hapean kopi teh. Geus. Mun bisa dina ngomong serius kieu ulah heureuy. Teu boga tumpa-tumpa sia eta mah. Teu bisa. Teu jeung adeh. Teu bisa. Ada biasa na kitu meureun. Kaceurik-ceurik sia eta mah komersil. Sagala rupa teh jadi adaptasi. Teu boleh jadi duit weh, si eta mah tina sagarupa teh. Bener. Daing ngopang da kikian da yang loba duit. Tapi teu dijabah nepi ka yeuna. Aing geus loba aya nu mao ning. Eta teh barokah. Eta nu katingali ku maneh panyakitna naon? Awitna mah kulan turuwisen. Dina teh sapira tuluy hareng. Sakang entok bareuh patuanganna teh enak ai bareuh mah tiba heula bapa maneh mah tah panginten kitu rupina ayeuna teh parantos sagede emuk malihan sagede kalapa kulan gegerungan teh kulan meus-meus leus teh emut di bumi alam. Ai abdi sedih teh tata can tiasa pulang tarima we ngan ukur ngahesekeun nyapekeun ngan jadi kolot. Ai kapala ini ai abdi pangna lunta ngantunkeun lemur teh nampi utusan jenti pun bapa cing cenah jang. Pati-pati ningalkeun alam dunya oge ai teh hayang pangiheula jeung dunungan jeung saha we anu kersa ngalayan ka kitu. Si eta mah bener aya nyaahna mah gede ka bapa teh. Oh, gede. Tapi aya keur cageur ngaganggu we. Ka di Pacilingan geura gejebur batu di baledog-baledogkeun. Atuh bapa teh di Pacilingan teh meuli rancucut. Ajuan aing deungeun-deungeun. Da kadengeun-geuneun oge tong kitu atuh da pika geuleuheun meureun nya. Hate jeung ari ngomamatahan bisa. Da deungeun-deungeun sarua pika geuleuheun. Da kitu lah. Tapi ke atuh meureun sabada rengse ieu. Kaca-kaca ulun. Wah, ninggal dina gambar leupian. Naon wae? Dupi pun bapa ieu haba di dilayat teh cicing lanan. Cicing heula. Ya, ayeuna sip nu leutik. Abong eueuh purianeuna na bapa aing. Heun jadi mana aya pangabutuh aing. Da biasana ge baheula ning. Hayang jadi caleg aing minta tulung. Bener akang tim sukses. Aing jadi relawan. Jadi juru aing nepi ka apruk-aprukan ka walungan. Heuh mentas walungan kitu ka kampung-kampung. Ai geus jadi hare-hare nya. Hare-hare geus. Da kadenge ku heula ge. Ieu musuh teh sabenerna mah si keneh kukulibekan aya di wewengkon urang. Leres wae. Tingkatkeun kawaspadaan.
Kinten-kinten lah urang mana? Teu apa? Hayang nyaho urang-urang mana nama urang tewak heula. Tanyakeun urang mana? Keneh gebuga dana ku abdi lah. Kagok aral abdi. Bapak gering dunungan eueuh. Paeh ge teu panasaran abdi lah. Tinggali keneh abdi mah. Siap pulan upami kitu mah urang pilarian heula we. Ngan ieu we bapak kurunyung teh bejana si Gareng datang. Bapak geus di mayit. Mangganing loba pisan ka hayangna teh. Hayang bubur ketip. Ada sama rasa aduh kering. Kinten-kinten paling mana ya musuhna? Jeung deui eta musuhna teh duaan. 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 Anu hiji awewe. Lah. Mun geulis euy. Geuna awewe kitu mah kudu ditewak. Bagian akan gitu. Boleh teuing abdi bubujangan. Geus karahan deui. Geura tinggali dina gambar lupian. Kasep ka kaca, kaula. Duh, tinggali. Saha tah anu keun nungguan ti kajauhan? Awewe lalaki. Istri wa. Gan. Ya geulis teh. Cicing. Ini gelis mah. Mun gelis kan agan, mun goreng patut kerap di. Leres mah. Bentuknya gitu. Ya. Cepot. Tinggali. Limut. Sahata nulunguan di hiji leuweung. Ah, kuntila anak teh mah. Tapi awakna mah mulus. Untung kana kitu wae teh siap lagu. Yakin kitu rupana? Kitu bulan. Bener. Dawala. Sumuhun katinggal ketika dia oge kulan da awas keneh abdi mah. Si cepot mah tos min. Naon min teh euy? Ah, nggak saya tanya awak. Min, mesti awas. Dah, ya oke plus, ayo. Oh, plus. Jelas, Eta. Tah, tinggali nu maling nasah. Cing. Waduh. Jelema kasep, gua. Kasep. Ngorak ini. Tah, Eta, aduh bisa mancalah putra, mancalah putri jelema. Iya. Yakin ayah nulungguan? Ayah. Bentuknya gitu. Awewe, gua. Tinggali, gua, ini. Lajeng Prabu Batara Kresna yege duduwong samanea bisa mancala putra mancala putri leres lajeng ngagibegeun dirina ngange aji malih warna yege denerah kingkang ngawatak aji malih warna watak aji malih warna leungit diri nu salakiah ti ilang warna nu sanyata duh ieu ge yang ngelek jadi senopati Ingalaga buluh. Gusti. Alah, akan. Wih, leres wa, sami wa, sami wa. Sami, gitu pisan. Percis pisan wa. Kia. Gitu. Wa, ta. Wayahna wa tuturkan. Ih, tapi suara nama anggar gane gini ya. Anggar gane, aku akan deh, nama anggar gane. Gusti Batara lah. Nah, apa? Iya, Syak. Abdi, nyabak. Hish. Eta awak lebih ke mulus gitu. Jika nona igun. Kemana we karep. Tuturkan wa. Keges jonghok ges benang pusakana wayana tewak. Eta siap wa. Hayo. Hayo.
Ayo datang ke cucu ke si kuburnya. Ah, ayo ngomong itu. Datang itu deket tangan. Aulah kemana karap ngomong teh. Ih, ayo gak ada panjang ingetan. Prabu Batara Kresna watak wantos. Iyegu duwong samanea. Dah! Adi Aceh kidulur. Bagja tidak menang di dagoan kita tadi Aceh geus jadi beuheung sosongeteun. Bagja. Hatur Aceh. Dah, nuhun rayi. Nyeri beuheung sosongeteun Aceh kada guanti tadi. Nah, aya ku Bagja. Dawuh kaulana. Kumaha hasil? Dikersakeun hasil mangga urang sami-sami ngulang wangsul ka nagara. Keulah tuanan urang leureuh keulah cape Aceh ge cape. Bingah amarwata suta bingah ka giri-giri. Bingah amarwata suta bingah ka giri-giri. Ka giri-giri. Dadah teuing Adi Aceh. Bagja nu taya teh pampanana Aceh teh sabenerna mah jadi beuheung sosongeuteun ngadagoan ti tadi. Kekekekekekeke. Kunaon atuh Aceh teh bet ngantosan di dieu ieu teh? Dakeung ngadagoan di ditu sorang. Palung pangawakan awewe atuh. Kumaha hasil jadi dikersakeun Aceh? Deh. Paminten nuju jaya urang. Wah, kaula dikersakeun moblos ka Karaton Amarta ngabentuk wujud anu ngaran Prabu Batara Kresna. Deh. Sabab saat sana kaula ngajadikeun wujud teh di karaton teh aya gambar Batara Kresna. Nyaku kaula ditiru wujudna dina implengan anu temana dikersakeun kaula jadi wujud Batara Kresna. Memang bener pisan yen Prabu Yudhistira teh luar biasa ngajena kadungaran Kresna. Oh, leres. Si horeng. Kresna teh jalma anu berwibawa raja nagara Dwarawati anu sakti mandraguna. Tenan. Bagja tina meunang atuh kumaha? Nya kaula teh api-api cekeng nginjem eta pusaka teh aya dina ancaman musuh. Wayahna pihapekeun heula we ka kaula. Atuh jug dibikeun we ku eta Yudhistira teh. Hahai. Bagja nu taya papadaneng. Tuluy. Nya kaula teh mios ti eta karaton. Kitu riwayatna mah. Jadi eta layang jamu sekali musada teh nah mangrupa pakarang sanes barang teu pira ieu teh barangna bade sapira bungkusan lamak bodas ngan teuing naon di jerona nepi ka anu kieu urang Amarta mah dijieun lambang kagungan nagara cenah eusina teh pancadarma tagini. Bagja nu taya papadana eta nu kitu layang jamu sekali musada teh leres cikan cobi geura tingali. Wah, tingkat urang aeh-aeh geuning barang teu sapira nepi ka di pupustingna ku urang Amarta luar biasa anu mawi. Bagja rayi aing ngaran teh saha deui. Nah, aja gitu. Iya, kaulah. Ha,
kumanya eta poho deui? Ai poho teh lain poho bobohongan kalau mah teu nyaho. Lain akon-akon teu nyaho. Satria. Ke. Kunaon ieu teh? Lamun teh pulang paling pingkeun ulah nepi ka kitu. Ulah nyebarkeun fitnah barina oge lamun teh pulang paling teh kudu bener-bener geus jadi ahlina. Tenyo ieu aing saha nu sabenerna. Purukan teh sakila. Panjer talilu mawa. Sayang tomampar. Iya nggih. Iya kajadian kieu. Nyaeta katingali ku Raden Gatotkaca. Iya nggih. Nyi Roro ti awang-awang ngagunakeun kesakten ieu sinatria dijamak. Dua pengkolan deui. Tah ti dieu sabar pengkolan deui. Tong sok baranoho ka tukang aing teh. Geuning eta. Bari nyaho. Anak kabuk. Mun urang maleret rek kumaha deungeul teh. Beledag ge ka beulit batur teh. Kasaha bae teu geunana? Kadudungan. Gan? Naon ka gan? Ka dieu sia. Ha? Ka dieu. Sawieu sakap di dieu. Untung rada kuat dagan. Aduh, ka agan bae teh. Sawieu agan mah da kiat. Ieu ganya. Ieu goblok teh. Dedeg sampe rupa hade patut teu nganyuk rupa teu menta goblok. Kalakuan teh beda ti eueuh-eueuh. Teu sareng ka sia bangsat. Udang sia. Beunang yang. Beunang. Bangsat beunang. Beunang. Di mana? Di areum. Kitu. Ya. Kiku. Hayang jengkeun jangan. Baru kana teu ngarti bener aing teh. Geun antep. Jengkeun. Oh jauh kene. Jauh. Bangsat teh sabar urang, saurang. Nu nangtung nu ngagoler, anu nangtung ngongkon nu ngagoler ongko. Jadi duaan. Duaan. Bledog, bledog, wae bledog.
Dan ngerti aing ge piheulaan sia. Teh ajeng kene jauh teuing atuh. Alah. Di beledog. Tanya hoan euy ah. Eta kan? Ieu. Oh. Notorogan sia. Keur goreng patu teh tamah pegek. Beungeut beureum. Wak paok ongko. Acara mah beureum mah karena ditu. Dagor nya euy. Halo eta di dagor ku aing mah. Wawelan sia ku waduh ku aing. Beungeut teh imang jeung batur. Notorogan beungeut teh saimang jeung batur teh iket leuheung lamun menang meuli sorangan mana menang mao. Dawala si horeng sia teh ka aing. Yuk. Eta kapangina teh dina iket teh. Di kumaha tetegan kepret ku aing di luhur mode kepret abdi keur ngorak kitu tah basa kepret naon basa kepret bancet nah hayu di kepret bancet nu bareureungeun kapan bancet teh nuju dina batu atuh upami kitu mah panginten rayi ngepret batu tegening uninga waduh geus tapi kepanjang persoalan ah hureuy-hureuy hate mah inget ya ke bapak aing oh nyakin tuh kang eta bapak aing teh geura sakumaha baung-baungna aing na gede hampura sakampura bijaksana di ieu mah duit tapi kayana ka aing teh nagih teu bener teuing boga bapak aing teh duh ah kenai antep dah kahayang lilir yang merbang yang merbangun kayang impen sare kan siap pun geus dieu-dieu. Geus cici. Abina-bina teuing sia kuaing. Geus. Teungeunna eta ku kasepna lebar teh. Geur jadi penjahat goblok. Motoro geus pegek sia. Pegek. Nina sia teh ka aing atuh. Pegek pegek we. Rek usaha pikeun ngalawan ka haula. Lamun nya sampean lalaki langit lanang jaga totosan bujar guli entong make jeung ngabongohan hei penggawa. Wah, eta jantan geuna gentleman. Kumaha we lalaki sing hareupan aing, dek mejat aing. Hei. Hei. Sia nu maling layang jamu sikal musada teh. Sasak. Diulik. Cicing bot, nah cicing. Haling merewot, haling merewot. Ia jilem merek ngalawan ke haula. Ayang nyaho aik sakumah tanagana. Ulah di barengan kunu duaan aing gelusa. Urang patut tunggalan jeng kaula. Toh gelut aing teh hayang gelut jeng dukun. Si itu tuh direken dukun. Luas. Lah bakok teh si jurik. Luas. Kajal masari mah. Nah, hidup lancip sia nepi ka bau-bau teh. Mani ka serea teh mah. Lain naon kahakananana teh si Jepang. Dan di dahar sarua jeung aing. Nya. Saha sampean? Gatot Kaca. Iya saya. Aing Gatot Subroto.
ganggu kanungaran kaula dina harti sampean hayang saling hareupan jeung kaula. Ngerti sampean? Wani kaing, ora wani dening apa kulanang manana. Hop. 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 Dari dirinya nyama sieun mah aya. Lain kawas nu heueuh we wani. Nya. Singkir. Ya, pada-pada. Aya. Pilih kirang tanaga Samad Abdi. Ayo mana witeh?
Gan, kumaha? Ayo mana di mana biar? Lumawi pulang ninggal Gusti Batara Kresna kemana lewasna? Dupi agan kumaha musuh teh? Mabes kana. Gusti. Mabes kana kumaha? Abus kena jero tanah barang disikat di kepret dia. Leungit pot ka jero abus. Sidik naliangna. Leungit tina paningali bete Kang. Jero. Pami aya lemur mun caket mati dia. Naon? Ngan lemut urek. Pukul da belut. Pukul da belut teh. Lain pikiran nanti ponoknya. Lain menipungsat bisa. Wadah-wadah nanti pacul. Ugu udah tanah tete-tete 2 meter belum. Dijerok hadap tete-tete. Menipungsat pikiran. Kumaha geus ngibot. Isin kuah batara kaulah nepikat bisa ngareng seke nuki-nuki acan. Apa denan deh. Di wirang hongko. Menya ya jago gitu. Wah. Tapi bisa lewatnya kan? Jago mah biasanya mah sagolet pangkek secara pake. Hari ieu bet kitu musuh hiji nepi ka katewak. Da eta meureun cenah meureun teh percaya ka si Cepot. Lamun si Cepot teh percaya mah meureun mah nepi ka kieu. Da kuasa. Geus ya. Dunungan keramak ieu mah dibajakan. Atawa meunang panjogok cenah teh musuh. Ya, kemana wae? Nah, saya mah kepas sehari di mana-mana teh. Terpakai pikiran, saya ngomong teh gitu, saya tahu mah. Ceplak paham. Cingga ulah pandangan rumah di mana? Ulah pandangan di mana rumah? Nah, terkedah make jeung bingung. Nggak gampang kan wae sih mana? Gus tongpas saya, tongpas saya. Apaan agan teh kagungan saderek? Saderek agan nu dihanap. Emot teh ka tuang raka. Iyo. Wah, wow. Unya agan teh pan kagungan saderek dihanap. Saha? Kuuk. Cabok sia weh. Da eta di banyolan wae, nulungan keur serius teh. Juragan anterja pan dihanap teh di catur pertala. Catur? Catur teh opat. Pertala. Pertala. Pertala bumi. Gus. Udah saya tengok yang berang. Alah, nuhun, nuhun, nuhun. Kaulah tepoy ke. Nuhun. Kaulah boga lansir kakang anterja. Kang. Kakang. Dihaturan dan linggi. Mangga, yayi. Punten kan, punten. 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 Capok siapa ini. Diaturanan lengihan. Nah itu di Banyolan wae sebenarnya. Kekeng. Oh, kekengku. Diaturanan lengihan. Waduh. Alah, alah. Inung suku nilep. Morokan ya batur bae. Puas, puas. Batur bae jaga ilmu. Baik. Anterja rakana Gatot Kaca sampun dumugi dateng arsa. Iya. Waduh. Ngatur ke semua baktos. Yayi. Nuhu yayi. Alah. Ngespi omongan me. Saya tahu mah hirupnya teh. Semah tapi hatur kulan. Nih cari mah. Kemudian orang mah nge segitu ke sekolah koler itu. Kena ngeri itu. Nah agaknya kumaha itu. Kokoh nyemah kabri ya diterima nyel kabri kumaha itu. Eta sih di tukang naon. Di tukang. Jangan main hakim sendiri ya. Betul ya ada naon. Balik siapa itu? Balik katu sahar itu kan. Aduh. Terus. Balik. Agak siri. Baik saya tahu ya. Ayo kakak anda pedunungan.
Wuluh. Tapi kata buka pikiran. Gan. Wuluh. Semua kapi hatur gan. Bot. Gan. Don bot. Gan. Don. Cager mana? Cager mana? Gan. Nah, cager. Cager mana? Oh, alhamdulillah. Kulan adi abdi mah. Pun bapa tidak bangun. Don. Pun bapa tidak bangun. Bapak mana? Nah, bapak mana? Cibuhun, kan? Bapak tidak mang lah. Berpoe? Nah, seberpoe? Nah, seberapoe? Tilu minggu, kan? Tilu minggu, oh saya sih langkung. Sudah teing. Nah, sudah teing. Nah, nyah teing. Jangan ulu, lumawi lah. Nuhun, kan? Jangan cerita panggil yang lain. Dibuat. Nah, diuk. Nah, diuk. Macam mana? Diuk, cina. Diuk. Hahaha. Diuk di mana weh? Gek lah, cina. Di mana weh? Gek lah, cina. Hapunten weh. Rayi Gatot Kaca kirang sopan rupina. Kek, ayo lagi. Ayo aja. Lanjut yang ngomong ini terus. Oh, oh. Mereka nganu sal sewe low low. Tong make high. Sembah kapi hatu. Lah, tuh dulu. Bejana apa pemain kering? Lah, bejana apa pemain kering? Sumuhun kulan dua sasasi satengah. Nawan pajak kita. Nawan pajak kita. Panyawatna tidak bareh kulan dina pan dina juru socana palih katuhu kulan. Berbuat benar. Lah. Lah. Hayang diterjemahkeun. Hayang bener henteu geringna. Leres. Jadi gaib teh malah jadi. Naon ngaranana panyakitna naon ngaranana? Lah. Ngaranana panyakitna naon? Lah. Ulah juru basa we. Naon cenah panyakitna? Duka julian. Incok gitu kan. Dimas, Allah. Aya kajadian naon? Nyuhunkeun laporanana dupi paman Arjuna. Asan, can panggih ku kang oge. Kangjeng Rama asan dikotek tak can angeus kaayaan di jero. Dilapisan ku kaopat bisi ieu mah. Tau. Ieu teh katurug katutuh kaayaan nagara. Naon deui? Nguningakeun Uwah Semar teu damang. Geus apal tadi? Layang jamu sekali musada neme teh aya anu ngiwat. Layang jamu anu ngiwat. Dau. Pusaka lambang kagungan nagara. Dau. Wih. Bener ulah. Sumuhun. Hayang teuing kaing mah tong nanya. Susah ngajawab Kang. Mudah-mudahan ya kadengkeun. Moal tadi. Heeh. Jantungan yang mau ya. Lemah jantung. Nanging dikersakin layang jamu sekali musada parantos hasil di kuwa batara kersna. Benang deh. Kandilan. Nuhun. Sawang zuna. Eta ku cilina juru gana itu kaca memenuhi cepet. Daing melila lambat ya. Eta ku sili aja. Ku sili aja ini aing. Eta kelancuk nepi kaduh ramah tamana aisi dawala kaing. Hormat. Aja mana teh campelak teh puak paok di kayak ini. Boga kabogoh ka di piheulaan. Eta aya aing boga kabogoh da di piheulaan ku sia teh. Aya kitu. Kuwa batara layang jamur kali musana geus meunang deui. Parantos nanging musuhna barang-barang dicangkalak teh abus ka jero taneuh. Abus ka jero taneuh. Dau. Wih. Ka jero ka itu kadap. Dau. Tenang. Dau tenang. Atuh supados jelas mah cenah uningakeun eh pindang naon anu di kapal aja. Lain pindang goblok tenang. Oh, tenang baneng. Waduh. Lompat ka handap tenang nih, Mas.
sabab geus abus kana daerah ka kawasan Akang. Wilayah Akang. Ngan bisi eta diudag ti handap bisi ngapung ka luhur, jaga di luhur. Siap, Bang. Pot. Jadi dieu. Jaga di dieu. Sapertos bisul geuleuh. Edan sia mah karep aing ngomong teh. Naon nanyakeun penyakit bapa aing ngomong bisi. Teuing cerina teh sia teh mah. Eta ku ganjang teuing atuh. Lah, siap di dieu, siap. Tah eta. Cepet maneh. Siap. Lain kakang teh caritanya atuh. Lain urang batur we. Ai, kaluhur. Dawuh, Akang ka handap, ya bareng, siap, siap. Hayo, ya. Lain ku baroga kendaraan nya kitu teh mah. Ai budak ka sakolakeun. Budakna jujur kan. Taramat didikanana. Budakna jujur pukul. Tina sopan santun ramah tamah antara dulur jeung baraya teh meni. Pieun teungeun beuturutan ku sia. Da lanceuk na pinuh ku wibawa atuh da. Wah, atuh da terhormat tah mah. Aya ajeuneunana ai lanceukna ku leuheu. Bari jeung bangsa urang pertikeun naon dewek anterja kuring Gatot Kaca. Gatot Kaca pantes adi jeung lanceuk carita nu bieu teh urang pertikeun anjeun ku dewek dewek anterja silaing Gatot Kaca sapertina gidig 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 Dimas nyemah kuring nyemah heuh semah kape ngagerem ngagerem heula kumaha ngagaremna la ilaha illallah ngara siap sok pika ceper gitu pengen ngomong panggung. Hayu mun suara nu nyiram tuh. Aing geus sia kapok nu nabuh ka sia. Pengen dengan dua kalian. Pengen mah datang deui. Paingan ngadua kalian mah ku gamusan ngining. Da sia anak kitu. Mun dia mah tampakna mah. Sok. Gedean, gedean volume teh. Sok. Tah deukeut euy. Seutik deui ngan kurang beuneur. Seutik deui teh kareun naek. Tanagaan seutik. Alah seutik deui euy taekeun-taekeun teh geuning. Da bisa geura sok. Tah eta geuning. Eta powerna taekeun. Seutik deui. Alah deukeut euy. Alah seutik deui, seutik deui. Seutik deui. Kurang bener, kurang bener, geus sok. Wow. Sore sapi lapar. Naon seutik deui teh? Naon? Daek sakitu heuk sia teu kajeun. Sok sia. Eh, dola tong nyaan siapa kitu ah. Heuh, atuh da nya batur ti haharegeng teh kalah disuntrungkeun. Kamari nya pertikeun. Kan mah da biasa da ieu mah mertikeun. Heuh, sok atuh. Da mertikeun atuh keun bae teu kudu. Dimas. Allahu Akbar. Eta genggerong nepi kaki itu turun nanti sehari sih ya. Keken banyak berarti ke sok itu. Dimas. Sada sapi. Tong di siang serikin wae atau. Daya mah tuh. Danya berarti ke nak tuh. Ayah naon kaya kejadian naon Dimas. Numawi teu ayana naon. Wah, atuh mau dituluykeun.
Tamat da wala. Atuh euy da wala sakeudeung euy. Moal bisa banyak. Ai ku batur. Ai ku batur butuh ataeun kitu gede amak. Gede amak. Cing da wala. Aya kajadian naon da wala? Aya musuh. Waduh. Teu kebejaan atuh Kakang. Apa ayeuna goblok? Nah siapa jadi ambeknya kain? Hese dibawanya di wara cenah. Muni hese sia dijadikeun duit teh. Aya nu rek nyanak layang jamu sekali musada. Wah. Pusaka lambang kagungan nagara. Laras ah. Muni sawerang sih mah. Eta kumake ah. Kita keridaguan ku produser cing alus kita kumaha oh, acting teh nanti hayang direkam teken kontrak sagedeung dieu ge ah da biasa nang ge kuridinya duit nani aya musuhnya nu nyokot layang jamu sekali musadanya lumpatak ka handap geuning apa tur make ngomong keun akang ka handap ye da sia lila wae. Jadi ku aing diborong sakalian. Akang dek budak ka handap jung kaluhur sia. Kumaha aing kaluhurna? Naik. Mana tangka kalapa? Aing ka handapna deuleu aing. Ah, eta. Ulah. Kumaha tuh kuring kaluhur? Kumaha sia we? Wah, rek gelo mah kitu. Giri Lusi lan Faingan. Giri? Giri hartina gunung. Lusi? Lusi cacing. Faingan? Faingan nyata tersangka sarbuk sarmang yang etat tenggelan nepi kebang baraan gini. Wah. Lamun teu buru-buru abus kana jero taneuh cilaka. Leres tangtos kulai. Aduh. Tangtos bakal datang nirata ngademan ewu pakulingan rana. Datang nirata ngademan ewu pakulingan rana. Eta teh jaket atawa kulit? Kulit. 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 Duka lamun imitasi. Saha sampean? Anterja. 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 Urang mana? Urang dieu. Seu urang jero taneuh ieu. Ya. Oh iya. Sampean saha ngaran? Kaula? Iya. Piraku kaula kudu ngabejakeun ngaran jeung tempat. Ka jalma saliwat nya. Nganu harti sampean anu geus nyokot layang jamu sakalusada bener. Eh. Naon pencakakina sampean jeung Gatot Kaca? Ceukna. Wah. Ceukna. Naon ceukna teh? Lajeukna belegung. Oh, adat urang dieu mah kitu ngomongna teh dipotong-potong. Ceukna anjeun teh. Bener. Dek lompat ke mana sampean? Sanajan lompat ke langka bumi lapisan ketujuh di break way. Cikan hayang yao. Sok. Tegelara tegapati. Aku orang wedi. Wah. Motar. Usikna urang dieu ye. Bener kulan.
Alah! Rukun teh. Beres deh. Cacaku ngaludahna teh Dodi. Karasa sia, aduh. Merem panon kaula anterja. Asaan beurah aing teh. Aing bakal diborogot, bakal dihaturkeun kana berwajib. Kana bener-bener anu bakal bisa mutuskeun ka anjeun. Nah, kudu dipaehan deuna. Imas, ieu beunang musuh teh ieu. Aya naon, Aden? Abus kalau pisan mobil kadua. Katenan bulan. Kakawasan aing ieu mas ya. Bapak teh nya ta. Pikiran terus rasa. Ieu bangsa can beunang deui. Mun urang mah euy urang kana terjadi teh mah HP. SMS. Lah SMS na panginan teu. HP na merek ieu. Kumaha nya? Da kudu puguh. Naon HP teh? Ya sia mah da. Uper. Di Cipatat loba ngagarantung bodas nu. Tape atuh tama. Uper sia tama. Tape Nopia kalau packing. Aduh. Eta dola. Ari geus sabar. Da didinya atuh bawa ngomong wae HP we. Lain kuleuir. Sia atuh mah gede dengekeun. Dalam mun eueuh siap aku aing kitu bieu. Sia anu mau ngomong teh ka aing. Bina-bina teuing sia. Aing mun urang mah gabrung teh. Eta mun sabak-bakeun aing bieu. Lolep. Deh. Ampun. Silaka lamun kieu carana. Tangtos kula. Lajeng ieu Senopati Banjar Segara emut kana Purwa Daksina. Purwa marang wiwitan sakti Daksina Wekasan emut kana Aji Halimunan. Iye geh. Nyaeta leungit dina paningali Gatot Kaca Antarja Astra Jingadawala. Aduh, kaula teh kudu tetep hasil ieu pusaka. Mas, kaulah, panggi, numawi hintu, wah silakan yuk. Silakan. Kuri diteangan di umat terus. Atuh kukituna, ia Prabu Batara Kresna. Mampah ka Karaton Amarta sajanjangakeun layang jamu sekali musada kalaresan Prabu Yudhistira yeuh nuju ngalamun nyaeta di lawang karaton leres